Urang putus cinta euy. Oh. Naon urusanna jeung tiung? Pan ieu teh gelang. Bruh. Ye, ngaca geura. Heeh nya, belang. Itu sakieu mah. Gelang. Ya tuh ya. Eh, baik oge. Heeh Mir, uing ge sebenarnya mah nya Korea bobogohan tengan, heueuh keur putus semangat euy. Lebar Put, maneh mah geus aya jodona, sugan we langgeng. Amin. Put Put, tapi ieu beungeut urang sakieu alus teu cek maneh? Pendapat uing mah sih nya sakieu mah enggeus geulis, ngan teuing ka lalakina. Lieur. Heuh, mantaka. Ayeuna mah hese neangan nu tulus teh. Kabeh oge ku harta. Ayeuna mah nu tulus teh eleh ku nu mulus. Heueuh kitu. Tapi cek pendapat maneh beungeut urang kumaha Nurul? Ih, si Nurul mana? Si Nurul, heueuh si Nurul eueuh. Mana si Nurul teh nya? Ih, udah kata. Oh, itu tuh tuh tuh. Mana, mana? Itu itu. Astagfirullah, mana tadi ka mana wae? Oh, urang neangan. Nyao. Di mah. Heuh, aplek. Tah tadi ge urang mah di dieu wae ngeunaheun tiis. Santuy. Sok dia tuh dari diuk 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 ajaran gerak. Hayu Mir. Yuk yuk yuk. Aduh. Aduh. Bro, mana teh sieun diuk di tempat nu kieu? Nya di handap. Oh, cai, aya walungan. Kumaha maneh kejebur di dinya maneh teh. Kayak di kalebak meureun kitu wae. Leuh mun bisa renang maneh teh. Parah. Kondisikan, Bro. Mukamu guys. Wae kumaha. Si Nurul mah geus dibejaan nya, urang mah ngabejaan. Heueuh, nya urang mah mun maneh teh kejebur, urang mah Pengalaman nya sorry. Urang labuh tuh di ditu. Urang ti luhur ka handap sok. Untungnya urang hirup keneh. Ajaran baik kumaha. Ajaran nam sok buru-buru sok. Demi Allah. Penasaran? Desi nyaho. Rita sia. Wan, keur naon? Iya, keur lalajo YouTube. YouTube saha euy? Calawak barawak. Bo, waya di saung YouTubean euy. Udah bete atuh nunggu anu di sawah. Euweuh deh. Oh, kemarana euy biasana sok aya nu maracul euy. Heuh, si Acep jeung si Rijal di dadagoan teh euweuh wae. Geus sok atuh mana nempo? Kreatif lah. Oh. Subscribe ah. Kreatif euy. Nyalakan lonceng. Tuh, si Wawan aya. Mana mana? Mana? Itu tuh. Tuh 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 si Wawan aya tuh. Mana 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 mana? Ayo ayo samperkeun ah ayo. Ayo atuh. Mira Mira, tuh aya si Wawana. Langsung tembak we to the point, to the point heuh. Awas Sap, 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 tong sap, herakeun urang heuh. Sap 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 sap. Selin mah hayang nya. Hei cowok. Ih, kalem atuh guys. Dituan dituan aing yang diuk cangkeul. Makasih udah tonton video kali ini. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Karena subscribe itu gratis dan jangan lupa ikuti channel kami supaya kita lebih semangat ya buat bikin videonya. Dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye. Dadah.